abdi keur ngora keur bujang, abdi geus kawin, abdi di Jakarta nyaho sorangan Gusti, jahari tete atuh pertempuran anu sengit di Jakarta, persaingan anu sengit. Abdi teh asup ka limbah hitam, harita teh ka limbah hitam. Duh, ilu mabok teh zina, judi. Ayeuna abdi sadar, Gusti. Embung abdi mah sadar teh lain teu mampu embung we horeng dosa. Ampura Gusti, unggal peuting ampura. Mata abdi ampura Gusti, ceuli abdi ampura bebeneran Gusti. Abdi mah moal balik deui ka nu kos kara itu. Boro-boro keur teu boga keur bogana ge abdi mah. Horenganan eta teh neraka Gusti. Abdi sieun ka neraka Gusti. Abdi hayang salamat Gusti. Abdi madek ngaji, abdi madek sholat, dideuleuh ku urang tingkahna, Allah paneuleukeun. Bener tante sia tobat, ternyata bener. Kanyahoan bener deh kumah. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal. Nyaritakeun masalah soal saksi anu diwasiatan. Kudu bersangkutan nu titah nyampaikeun ka ahli warisna. Eta saksi tersebut teliti heula kebenaranana, bener apa henteu barang nu diwasiatanana, coceng apa henteu jeung kebenaranana bener apa henteu. Maka saksi tersebut dititah sumpah. Nah iya mah geus panjang dongeng na kamari, iya mah ditafsiran ku hadis Kangjeng Nabi. Lantaran Quran mah lain yang dibongkar ku pikiran urang, jadi kudu dibongkarna ku ucapan Kangjeng Nabi, ku hadis. Geus hadis teh mufassirun lil Quran. Hadis Kangjeng Nabi ge lain hakaneun urang ulah cara Muhammadiyah. Muhammadiyah mah langsung bae neureuy-neureuy hadis Kangjeng Nabi. Oh, jelema beki jengkol keneh. Beki hulu asin keneh, masih keneh, beki main catur keneh. Deuk nyaritakeun ucapan Kangjeng Nabi, nu Kangjeng Nabi mah kapan terbuatna tina nur. Nu ucapanana lain tina hawa nafsu layan tiku anil hawa in huwa illa wahyuy yuh hati sambaran kudu ditafsiranana kusa ku ahlina deh atuh mujtahid di zaman Kangjeng mah sahabat atuh memang di masa kaharti mangga teu kaharti naroskeun ka Kangjeng ucapan Kangjeng teh ngajelaskeun Al-Qur'an. Beres sahabat teu araya ku tabiin. Di zaman tabiin mah masih haneut kene ka Kangjeng Nabi. Tapi tahun 2011. Hayuh deka saha mengadu coba urang kuari. Deka saha bebeja kuari. Untuk kebenaran Al-Qur'an sulit tafsiran ku ucapan Kangjeng Nabi. Untuk menyatakan kebenaran Kangjeng Nabi maknana hese. Lantaran atuh urang bahasa Arab geu teu bisa. Boro-boro bahasa Arab, bahasa Jawa, bae Jawa, Pekalongan, Jawa Solo sakitu hesena. Paling urang bisa Jawana Jawa mau. Arep endi sirah ge? Wede mengkonon. Ai Jawa kos kitu watu-watu. Eta mah ngobrol bae sakumaha keur perang. Ngobrol kos gelut atuh kumaha gelut teh budak. Eta Jawa. Mandang ngalah awe geulis jasa awe ditanya. Neng di mana? Cicing bae. Neng di mana? Cicing bae. Neng saking pundi neng? Ho. Oh, mau wae geus. Leutik hate aing mah geus. Mau berada deres kana, iku kronyo. WG, itu mah terparah sedunia ge. Jawane ora diterima iku mah. Boro-boro bahasa Arab, bahasa Jawa ge. Urang tidi ka mau lain deui. Urang ka kresek ka kronjo Jawa geus lain deui. Urang ka serang atuh geus lain deui. Ora pada iku Jawa ge wis. Masyaallah puyeung kita mah ge. Rajeg tapang parah nama rajeg. Tama Jawa lain Sunda lain ge tama.
Tapi orang ngadenge ka Solo kali itu ya Karim, Yogyakarta. Urang ngadenge urang Jogja bari ngoser, bari sumuhun dauh, beuh adat kekeratonanna dipake. Kabita urang bahasa Jawa ge. Bae geus nunjukna ge geus ieu kieu. Geus ieu kieu. Aduh, wahara jasa yeuh. Tah jadi urang deuleuh urang Jawa itu jeung Jawa kresek, wede. Bedaane akeh temen iku mah. Ya Allah. Urang Sunda we Sunda. Urang ka Bandung. Ka Bandung. Terus ka Garut beda Bandung. Bandung jeung Garut Sundana beda. Beda seitik gayana, teteh nya lugotna nu beda bahasana mah kitu-kitu kene. Garut, Bandung, Tasik beda. Ciamis beda seitik. Mun kurang ditelek-telek. Tapi nu beda jasa mah Cianjur. Cianjur beda jasa. Ieu mah keur genggenganna bae geus beda. Lamun di Bandung, naon si anjing? Anjing. Tapi lamun Sukabumi, naon si agor? Bagor. Bagor jalan mata. Tamana lamun Karawang lain deui jalan mah. Anjing lain, bagor lain, anjis. Beda bae anjir, anjir. Eta keur genggenganna tuh. Jadi kudu nyaho ka bahasa gengna sagala. Bahasa. Bogor lain deui, tapi Sunda mah kajeng ka mana-mana ge nu paling ngeunaheun di dengena mah tetep bae Sunda Rawakidang. Tama eueuh nu teu ngejat kabeh ge. Kuabeh jelema mun ngadenge Sunda eta atuh geus ngejat bae kajeng ku kumaha. Keur hees ge hunang bae pokona mah. Sunda Rawakidang. Masyaallah. Tapi ada emang geus kitu bahasana tu antepkeun bae. Masyaallah. Dia jeung saka di EWS-nya di bawah henteu. Hey, cek urang teh ieu. Ngobrol tapi urang itu mah pan biasa bae. Eta teh ditanya ku kolotna, EWS-nya di bawah henteu ka dieu. Idih, poara cek urang teh. Atuh di ditu mah teu aneh urang nu aneh ge. Masyaallah, masyaallah. Ilu dibuat di awe lura teh jero-jero acan. Weh, orang jadi kiai bahasa. Nah, orang kercerita. Jadi di Tangerang mah nu poharana jasa aya. Jawa napang poharana Tangerang, Sunda napang poharana. Malaya lah di dunia kos gitu mual deh. Mual tadi. Melayu lah tuh gitu sarua bae. Orang ada yang Melayu bolak. Weh, gua mah lu cari deh igok di sini. Mana aya Melayu make igok? Malaya. Atuh geus kitu bae tau. Waduh, Melayu geus parah jasa tamang geus. Teh eta aya di Tangerang kabeh. Ya Allah, tah ieu tafsiran Al-Qur'an kudu paham heula hadis Kangjeng Nabi. Ieu tafsiran Kangjeng Nabi kudu paham heula bahasa-bahasa mujtahid. Lantaran naon? Pan bahasa Kangjeng Nabi mah jawamiul kalim. Iraha Kangjeng Nabi nyarita rawi ieu mah kieu, rawi ieu mah rieu, rawi ieu mah kieu. Bari motif hukum anu sarua tapi beda-beda lantaran Kanjeng Nabi neuleusaha anu diajak bicarana nu diajak bicara ieu mah kieu nu diajak bicara ieu mah kieu geus bicara ieu mah kieu aya jelema laporan ka Kanjeng Nabi begitu laporan ka Kanjeng Nabi soal berjamaah kumaha laporanna ya Rasulullah aya jelema embung berjamaah jeung Muadz bin Jabal aya kitu kunaon beuh nya nambah babacaanana panjang jasa terutama salat subuh. Kanjeng Nabi dinya langsung ngereket. Ah! Eta mah mundafarin. Jelema Jabuat bin Jabal kudu dibawa ka dieu deui, dek disidang. Lain hayuh kena berjamaah jelema. Endahan teu berjamaah kudu nyao salat mah. Ulah panjang-panjang lamun berjamaah jeung nu asing. Lantaran ditukang ngentepan aya aki-aki, aya al-kabir, aya ad-dhaif, aya al-hajah. Jelema teh aya nu kolot, jelema teh kapan bisa tukang ngenteh aya kitu nu boga kabutuh. Wah, ieu berjamaah salah ieu Muadz bin Jabal. Panggil ku Kanjeng Nabi. Mun berjamaah deuleuan heula ca Kanjeng Nabi. Deuleuan aya tamu teu eueuh. Lamun kira-kira aya tamu ngora apa kolot. Ternyata ieu mah kolot teu beukeun kana salat. Cepet ka. Salat. Ieu ternyata aya tamu asing encan pati beukeun kana salat ieu mah. Cepetkeun salatna. Namun kitu mah tamuna bangsa geus beukeun kana salat. Silakeun ka salat-salat. Tah Kanjeng Nabi satu saat pernah ngomong salat cing cepet ka Muadz bin Jabal berjamaah.
Tapi ke Abi Musa Kangjeng Nabi nyarios, lamun urang berjamaah sing taliti tarap titartil rada lilakeun salatna. Lantaran Abi Musa mah ieu nu ngeberjamaahna jelema-jelema ahli-ahli Allah kabeh. Tuh, kurang dipadukeun nu ieu mah ka ieu mah titah lalaunan salat, ka ieu mah titah cepet atuh saha musuhna harita. Mana situasi jeung kondisina di deuleuk Kangjeng Nabi? Mata kurang ge jadi imam teh deuleuh heula. Wah, wow, kan di dalam, wah iya, masa jemping ke apa ini? Taraweh budak ngan 7 menit, 20 rakaat. Eta si kumaha ngalempang kenan. Beres. Batur kakak rakaat masjidnya ada geus ngarokok, mah. Weh, taraweh, enggak, saya geus beres. Insyaallah. Ya Karim. Dan mentak dulu deuleuh heula urang ge. Tuh mentak Abuya Cidahu baheula tarawehna hayang sajud sekali taraweh supaya sakuran tamat. Teu bareng jeung santri-santri acan, santri-santri bae. Kami keluarga bae. Naon sebab babacaanana deuk tartil, deuk lalaunan. Kunaon misa atuh bareng bae? Moal kuatkeun. Tuh misa. Tak etalah nyaho situasi berarti ulah santri ge santri bae masyarakat masyarakat kami mah jeung keluarga bae lantaran tarawehna deuk make Quran. Sa Quran pan taraweh seperti di Bandung baheula. Kurkura zaman di Bandung ngaji teh sa Quran taraweh teh teh dipilih santri anu kira-kira embung-embung. Mbabaca panjang teuing ka masjid anu sa Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Kabeneran giliran tilu nu dua matalar Quran nu hiji teu. Nu hiji teu. Jadi make Quran dihareup kitu tah aya parantina. Eh majehna meunang 8 rakaat pareung. Listrik. Listrikna pareung. Dioper ku nyana. Allahumma mutakatsir hatta zurtum. Hayu geus kumatu jadi talar. Bukan saya milih tilu supirna. Nu dua talar Quran, nu hiji adina kiai, nu hiji matu santri talar, nu hiji ente. Pasti cak masyarakat nu ente na kiai maran. Ulah lo bawomong sia. Asya Allah. Ta-ta. Jadi itu bisa. Ucapan mutahid ge moal bisa dibahas ku urang. Cok bahasa Imam Syafi'i dina al-umnu sakitu hesena. Bahasa-bahasa kitu Imam Malik, bahasa-bahasa mutahid al-madzhabul arba'ah sejasa. Berarti kan kudu aya ashabna anu ngureukeun ucapan mutahid mutlak. Anu ngucapkeun utai ashabna, engke eta ashab ge hese keneh diuraikeun deui ku mudzhab fatwa. Nah, urang mah kuari hasil Imam Romli, hasil Imam Ibnu Hajar. Dibelah dieuna deui terus diuraikeun deui ku Syekh Nawawi Banten akur bahasana jeung urang mandak maca we kita beriat ngeunaheun urang naon sababna eta diterjemahkeunana ku Syekh Nawawi akur jeung kahayang urang riat ge sakitu hesehna dibacana ku nuntu mondok mah ku are deuk langsung hadis Kangjeng Nabi soekeun sia ku aing hese mah kumaha kitu ucapan Kangjeng Nabi teh mandak innamal a'malu binniat. Ucapan hiji Kangjeng Nabi. Cek Imam Syafi'i innamal a'malu ay innamal sihatul amal bin niat. Ay innamal sihatul amal. Pasti sahna beramal kudu make niat. Di mana tuh make niat? Teu sah. Tapi Imam Maliki mah kumaha? Tafsirana lain innamal sihatul amal atuh innamal kamalul amal bin niat. Sampurnana amal kudu make niat. Teu niat ge jadi ngan teu sampurna. Coba eta. Tinggal urang ka dieuna, pagedrup. Geus ya usoli bidah. Cak Amin Rais sia bidah sia. Cak urang teh teu sampurna sia. Hayu angadu. Tos teu sampurna ejeng naon kitu ngaran teu repeh datang ka kuari. Muhammadi anaon eta lantaran teu paham. Teu paham ucapan Kangjeng Nabi tapi lamun paham mah sia kunaon atuh henteu make niat. Aing mah berpahamna mazhab Maliki aing mah jeung Hanafi. Oh mangga. Aing mah Syafi'i atuh Syafi'i mana sia? Urang pondok. Dah eta. Coba ayo. La salata li jaril masjid illa fil masjid ka Kangjeng Nabi. La salata fi jaril masjid illa fil majlis.
daya salat pikeun anu deket ka masjid datang ka masjid kecuali kudu di masjid. Ditafsiran la salata ayala salata sahihatun, ditafsiran deui ku ulama la salata ayala salata kamilatun, ditafsiran datang ka ayat 7 tafsir bahasa Kangjeng Nabi na eta-eta keneh la salata li jaril masjid illa fil majlis, teu sah salatna bagi nu tatangga jeung masjid mun salatna teu di masjid. Lamun make la salata salihatun nu deket ka masjid teu sah alat teu salatna teu sah kabeh. Tafsiran deui la salata kamilatun, teu sampurna salatna bagi jelema nu deket ka masjid mun salatna teu di masjid, sah masah ngan teu sampurna. Terus si tafsiran diperpanjang, mutahid bagianana tinggal urang deuk miluna ka mana. Eta ucapan Kanjeng Nabi nu sakitu hesana. Tah ucapan ai urang mah deuk milu ka mana, kana teu salat bae oh masalah geus. Cek nu teu salat teu raribut bae sagala sah sagala teu samaning aing jeung jeung teu. Geus, ulah dimasalahkeun ulah salat sia. Blond. Eta ucapan Kanjeng Nabi. Sok tafsiran-tafsiranana saha nu mampu nafsiran gitu. Da lain sa tafsir-tafsirna nyana ge ditanyakeun eta nu mantak inama sihatul amal. Naon ta Imam Syafi'i teh takdirna kitu? Drrr, ngadalil. Wah, ngadalil. Berbagai dalil dan argumentasi memperkuat bahwa innamal amal teh make sihatul amal, usul fikih tabagianna. Ieu nu mantak innamal amal lima sihati mal kamalul amal naon? Drrr, ngadalil dengan berbagai temuan-temuan hadis kajian Nabi dan lain sebagainya. Dijieunlah kaidah. Masya Allah. Kuari ucapan Kanjeng Nabi diomongkeun ku jelema nu tilok pake kopeah. Asana celina digerkang kaji kuari. Ya keur carita ulah sambarangan. Quran jelaskeun ku hadis Kanjeng Nabi. Hadis Kanjeng Nabi jelaskeun ku ucapan mujtahid. Ucapan mujtahid jelaskeun ku kiai. Geus atuh kitabna masyarakatna kiai sakitu bae geus wae hese-hese. Tuh kitab urang keur leumpang. Tuh. Berarti kiai teh kitabna masyarakat. Aju kuari kiaina dibere sekupi. Ya kitab kudu dibeuleum ye. Beuleum ye kitab ye. Teu beres ye sekupi ye. Ya Allah. Mandak ku Allah teu disinaran. Kitab acak-acakan geus teu kabaca ye ku masyarakat kitab. Acak-acakan bahasana ye kitab ye. Cek masyarakat aing embung maca kitab eta. Kunaon teu kabaca? Kunaon teu lebah sekupian? Aya Golkaran di jerona. Kabaca ku masyarakat. Eta dijabarkeun teh kos kitu teh nurani, ruhani teu bisa dibobohong. Teu bisa dibobodok kunaon teu sia teh embung ka itu teu kabaca ku aing mun dijabarkeun kan kos itu. Tapi urang ngan gideg dong embung. Jana naon teu kahartieun teh kitabna? Kiai-kiai teh eta teu kahartieun kitabna. Lantaran kitab teh kudu nu jelas, panu macana, caang matana, sinarna aya jang nyaanganna. Lapadna gelede akur kalimahna dibacana nikmat nyambung nu maca jeung nu dibaca. Begitu nu dibacana ye nu dibaca Quran geus karari amat ye. Kunaon ieu asana salah ye. Kunaon kahujanan ye Quran. Karendem asana ngahiji ye kalimah-kalimahna ye ngahiji. Heuh ngagebleg ye. Aya naonan tuh sekupi. Ijing sering ka pendopo meureun ieu Qur'an nya. Kajen ku kumaha ge dibere ku atut sakali istighosah 3 juta. Aja teu kabaca ieu kitab tuh. Eta teh kan penjabaran kula mah ngajabarkeun ngan teu ngomong ruhani teh kos kitu. Matak teu kapake. Ngaji di lembur di tongtorongan datang ka peupeus tongtorong. Henteu datang kunaon teh atuh teu kabacaeun ku masyarakat. Teu kabacaeun ngagebleg sia yeuh kitabna. Kabacaan, coba lamun kabaca mah. Iya tuh moal saha anu teu nyambung nurani mah tuh. Nurani mah nyambung jeung nurani deui atuh. Tuh, mantak ge ulah samana. Ye, ieu mah keur nyaritakeun hadis. Sedengkeun ngaji hadis teh lamun hayang masarkeun hadis kudu tamat 7 kali. Mun Bukhari kudu 7 kali tamat, mun Muslim kudu 7 kali tamat. Naon sababna? Lantaran bahasa hadis mah samitu, sami'na qara'tu, qara'na. Akhbartu, akhbarna, akhbarona gitu, akhbarona. Akhbaroni
Berarti kan iya tata lepa hadis mas. Sami itu an anu. Sami na an anu. Koro tu an anu. Koro na an anu. Tuh. Akbaroni anu. Akbarona anu. Berarti menang tisa. Kuari urang menang ti majalah hidayah. Ideologi orang dipidatokeun. Tanya, hadis menang tisa hidayah. Lumayan caknya nih. Sejuta-juta tahun. Jadi geus beunang ti koran sagala ti majalah. Hayi, jang sakadar maca sorangan mah atuh itu salah mah masalah, tapi ketika dibikeun deui teu meunang hadis mah. Kudu nyaho ti saha ieu hadis. Dan mah kudu ngaji ge mondok atuh sararia. Itu mah rondok tah gara-gara naman mendak teu nyaho. Tah mun hayang nyampaikeun deui secara khusus, ieu kudu 7 kali. Naon sababna? Hiji hadis besi aya nu kaliwat macana jeung maknana hiji hadis aya nu keur nundutan engke berarti sami nana poho sami tuna lalagaan berarti na eta teh hiji hadis sabukhori kudu kadenge bener timimiti macana datang ka maknana naon kudu nyaksian urang di guru berarti kudu 7 kali karak silakan lamun kakarak sakali doang encan bisa. Kieu macana an Abdillah ngariwayatkeun ingsun saking Abdillah teu meunang kitu tetep bae den riwayataken saking Abdillah. Tuh ngaji hadis ge aya istilah-istilah. Namun urang geus bisa 7 kali geus siap tempur urang teh meunang an Abdillah ngariwayatkeun ingsun saking Abdillah. Berarti tidinya teh kapisah urang tisah ngariwayatkeun ingsun teh berarti geus ti guru ka ditu an Abdillah. Tapi lamun encan pernah 7 kalimat cukup saking Abdillah. Maka kam riwayatakeun bae. Naon sababna sakali ge teu tamat. Baheula mondokna. Masyaallah paeh. Paehna ilmu kajepit ping-ping dua. Nih hadis ieu teh hadis. Taimanana rimanana tisidina asyada yusidu isil muhtadaruf ala ini ogeri undek maot muhtadar ngarana kudu nyaksikin mundek wasiat maca sejarah nangis lain liat pang nyampaikan tuh sawah nu itu jangan wasiat antah temenang sorak isnein etak atawa ini seagama acara atawa di luar agama lantaran di perjalanan dengan ka urang teh ternyata nasu budak masalah panggil luar agama lantaran darurat kurang dibahas dina kitab ieu urang dipanya nabi eueuh bahkan sakadar eueuh nu du di Bali mah tai anu kadeuleuh jujur ka dieu sini wayan diana wayan diana wayan nazal wayan we geus sugarana nah nya nah iya siapa tolong sampaikan wasiat nih di sini nah eta wasiat agama duaan tapi ulurna atawa saagama ta eta teh maot wasiat Abu Jahal wasiat geus tabal moy ulah si anu nyampaikeun teh naon padanaon kita khona ieu boga rasa na ieu teu beres ye. Anak kulantaran maka untuk mendak tersebut adalah ieu dua saksi hianat sakumaha adeh teh biasa sin zamanal mait sumpahla kanjing nabi sumpah baitul alamun kanyahuan kuari ternyata bohong maka pada aya kemudian ngadakwa dua saksi dapian lahu halapa akrabul warasah humpah nupang deket-deket na ahli waris ala kibihima oh singkima da'uhu cek urang lagi ya lamun memang iya sun dua saksi nunyaksian tentang kuasiat na ahli mayit bisa diterima oh masalah tapi ternyata saksi tersebut setelah diteliti ku ahli waris teh ia adalah hianat asana maka ahli waris kudu ngadegkeun deui dua saksi untuk mendakwa ngadakwakeun bahwa saksi tersebut telah berkhianat terhadap keluarga lantaran ieu barang-barangna nu kamari geus dijelaskeun kapan
geus ditataan barang jumlah sekian berarti modalna sekian. Nah eta teh eueuh hiji. Hiji teh ieu teh piala, wadah anu terbuat tina perak dihias diukir ku emas. Eueuh eta namandak asana ieu dua saksi hianat. Netalah lamun memang benar-benar merasa dihianati kudu ngayakeun deui dua saksi untuk mendakwakan dua saksi tersebut bahwa saksi pertama adalah hianat. Geus lamun dipanggil ku hakim kemudian kebenaranana diadukeun, ternyata nu menang adalah ahli waris, wal hukmu tsabitun fil wasiyaini, hukum tetap dina nu didewasiatan, mansukhun bis syahid, berarti disalin dinu nyaksian, artinya dibubarkeun. Geus kekuatan-kekuatan saksi ahli waris diperkuat, dibenerkeun, sanggeusna dibenerkeun saksi nu itu berarti mansukh. Wa kadza syahadatu ghairi ahli millati, kitu keneh lamun nyaksianna lain saagama, Kristen misalna, Yahudi misalna, Konghucu misalna, Buddha dan lain sebagainya, model di dieu nu nyaksianna adalah Nasrani, mansukhatun. Nah ieu ge sarua bae teu bisa dipercaya. Tetetea baheula kos kitu kuari kajadian aslina kuari di negara urang, di negara di hukum Islam teu meunang saksi ngayakeun saksi kafir teu meunang. Kuari mah pan saksi teh kafir ge hayu bae, pengacara kafir hayu bae, saksi teh kudu anu saagama Islam, Islam deui teu bisa disaksian ku kafir. Boro-boro saksi itu tadak mendawat komo ieu mah saksi nikah mah. Kudun sa adil-adilna, didele walina, didele saksina, kudunu ahli ibadah, ulah sambarang. Budak kata gak si bapak-bapak emang, gak si kawin ke, kira kerbeti, kerbeti nikana, sana nyaksian. Itu mah, itu mah, tukang beca saksina, nusok adilian, ping-pingna, sakadaek bayak, etabar nasibna kumah. Lah, sudah lo bawa omong, penting mah ditikahkan, baik daripada nanti. Daripada henteu cenah pan kos kitu tah ieu sing ada ieu teh pan anakna ge turun temurun masyaallah. Ieu saksi kudu anu saagama, ieu mah keur carita baheula asli kajadianna dua Nasrani nu nyaksian, na ieu dibubarkeun lamun memang merasa dihianati ahli waris. Didinya aya ba'da salatil asri, ieu nyaritakeun ko dicaritakeun salat asar wa tibaru salatil asri mali taglis. Ngaitibar ngitung-itung ngareken-ngareken salat asar hanya supaya luar biasa kerasna hukum, sebab di ba'da asar etalah biasana untuk mengingat kepada yang maha kuasa kanu maha agung. Numantak dijelaskeun ba'da salat, pada salatil asri tah eta teh jeung sawareh mah lain asar, bada unggal bada salat bae, tapi dina ayat eta tadi dijelaskeun adalah bada salatil asri, ieu maksudna li taghlil wa tahsisul halbi bil ayati bistaini min aqrabil warasah, nangtukeun sumpah dina ayat tadi kudua saksi nu leuwih deukeut, soal ka ahli warisna ieu li khususul waqiati, khusus karena perkara anu tuniba tadi, alati nuzilat, anu diturunkan ayat tadi. Ih, coba anu pangdeket na ka ahli waris, padahal mah kabelah dia nama anu bener-bener nyaho karena kebenaran tentang hukum tersebut. Tama endek anu pangdeket na ka ahli waris, mangga mun kuari mah atuh sekitar babaturan na bae gae, atuh deungeun-deungeun ge nu penting mah nyahoan bae, mangga bae. Dengan ieu mah keur cerita kajadian khususil waqi allati nuzilat, anu diturunkan ayat khusus kejadian anu tadi, yakni nu naikna adalah aqrabil warasah, dua saksi nu pangdeket-deketna ka ahli waris. Kitu teh barahul Bukhari, anna rajulan min bani sahmin kharaja, hiji lalaki ti turunan bani saham kaluar, ma tamim dari babarengan jeung tamim dari wadib bin badda, jeung gadi bin badda. Eta dua nana wa huma nasraniyani, dua nana beragama Kristen. Mamata sahmiu mawatlah si kisahmi bi ardin laisa biha muslimun, di hiji tempat nu eueuh jelema musliman. Palama qadima bitirkatihi, barang datang manehanana qadima tamim dari ejing adei, kalawan mawatirkahna dibejakeun ka ahli warisna,
ternyata barang diteliti ku hari waris bapak kidu ujaman min pidatin mukhawasot kalengitan hiji tempat hiji wadah hiji kitu piala terbuat min pidatin tina perak mukhawason anu ditaretes tu diukir bizahabikum emas atu akhirna lantaran mahal hargana parupiha dilaporkan lah kamim dari tersebut jeung adai ila Rasulillah ka Kangjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ieu mah geus diberitakeun ngan ayat tek hadis da di dieu mantak dijelas urang ngaji hadis teu pernah mondok henteu atuh ngadengekeun bae kitu bari nundutan ge masalah cek nya teh mun nundutan memang watek kula ieu terus ieu mah datang ka pae ge berwatek kitu ieu ieu keur carita ayat tek da di dieu. Ini orang-orang ngaji Bukhari itu aku nutaliti lantaran ucapan Kang iya ayah di detek nanutak dibacakan mendak penuzilat diturunkan layat ayat nu pertama pahala umat nu pertama tita sumpahku Kangjeng Nabi tamim dari ngesurah nanu kamari yang maker cerita tek hadisna iya jengki adai sumpah beres kasih sumpah mah nyana sumpah wallah maka aturan-aturan Islam maka wallah padahal menyana agama Nasrani tapi tetap maka wallahi ngaran sumpah ma wallah urang mah sumpah teh maka wallahi pan di Arab mah kam hada tasabah kam 50 real cek 50 real cek urang pan ditawar ku urang teh tuan tuan biasa awalnya mah pan kos gitu tuan tuan 15 real wallah la eta teh nyebut labae maka wallah nya mah demi Allah henteu geus kos gitu mah orang Arab mah kos gitu wallah nek mere bae nek mere kam teh hade 50 real halas 30 real wallah halas make halas wallah demi Allah los cek urang mah atuh make wallah wallah teuing cek urang mah los doang ge masyaallah tuh kitu bae urang Arab mati baheula ge wallah wallah make wallah bae teh aya di urang mah lain demi ye henteu demi bae mah bener ya mah henteu bener sih henteu demi agak satu ayat untuk mangan demi doang yang nama. Eh tanya siapa tadi demi nak demikian. Terus diorang demi doang. Nah disumpahku Kangjeng Nabi beres semua wujudan jam di Mekah. Eh prakapang ihwadah tersebut di Mekah. Pekola cek eta lalaki nu manggihan dia ibtanahu min tamimin wadiin cek penjual kaula ieu nu mandak dijual menang meuli ti tamim jeung adai wah berarti baheula mah nyana teu ngaku bahwa nyana nyokot jasa kitu ayana cenah waktu keur disumpah mah Kangjeng Nabi disumpah tamim jeung adai mana bener kawasiatan muhun naon-naon barangna eta sakitu ayana apa aya nu disumputkeun teu aya apa aya anu dicokot teu aya sumpah siap saya siap sumpah sok sumpah wallahi abdi kawasiatan ku Kisami turunan ku seorang teman kaula turunan Kisam bahwa ieu barang-barang tita sampaikeun ka ahli warisna saki ayana demi Allah sakitu ayana geus bae beres tapi ternyata kapanggih di Mekah aya barang tersebut neuleungit kapanggih begitu bebeja ditanya menang tisa menang meuli tisa titamim jeung ade berarti bohong baheula ngana sumpah aya nu disumputkeun numandak turun deui ayat panuzilatil ayatus tsaniyah turun ayat anu kadua tain fa'in usirat ya tadi namun nyata-nyata bahwa manehanna teh berdosa yakni hianat terhadap sumpahna maka ngadegkeunlah dua saksi ti ahli waris tului kemudian baqama rajulani min auliyail min auliyai sahmi dua lalaki naik ti wali sahmi tidinya naik untuk mendakwakan sumpah tuh pahala apa sumpahnya na nyumpah di jero sumpahna bahwa sumpah lu pertama wahwa saksi lu pertama sumpahna telah mengkhianati ahli waris itulah numandak pakoma Amrun ibnul As warajulun ahor dua lalaki dina Imam Tirmidzi mangariwayatkeun hiji ngaranna Amrun bin As nomor kadua lalaki sejen numandak manehanna siap nangtung lantaran nyana termasuk dulur ka Kisahmi pahala apa sumpah wa kana aqraba ilaih
manehanana lah nu leuwih deukeut ka kisah mi. Tapi riwayatin parado ba'sa ilaihima wa amarahuma ay balligha ma taraka ahlah. Palama mata qadzal jam. Nailah ai aya deui riwayatna lain kitu. Tamim dari begitu manehanana lila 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 dibere hidayah ku Gusti Allah. Mun dibere hidayah langsung datang ka Kangjeng. Abdi besi kaburu maot cek Tamim dari hayang asup Islam ya Rasulullah. Cek Kangjeng hayang asup Islam langsung. Adi syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Abdi geus sarua. Abdi embung tinggalin kepercayaan abdi saleres maka Tuhan tetos lila kan kulantaran asa gengsi bae baja iman ka jelema anu hina kajide papan pakir miskin lain pedagang abdi ayeuna hayang asup Islam geus asup Islam barali ka imah sanggeus barali ka imah datang deui ka Kangjeung aya naon Tamim. Abdi ayeuna rek nyarita kalakuan abdi keur waktu abdi beragama Nasrani. Salah sahijina baheula nukung si disumpah ku Gusti. Abdi dagang ka negeri Sam babarengan jeung seorang lelaki ti golongan Sahmi. Di jalan sebelum sampai ke Sam wafat, memeh wafatna anjeuna wasiat titah nyampaikeun barang-barangna. Ternyata barang-barang tersebut ku abdi dicokot hiji barang nu termahal bentukna piala terbuat tina perak diukir ku emas. Wayana sakitu abdi mah bade nyerahkeun diri ka Gusti. Mangga bade kumaha kumaha ge. Oh anjeun panggil ahli waris Sahmi. Setelah ahli waris Sahmi dipanggil ku Kangjeng Nabi. Iya Tamim jeung ade telah masuk Islam dan mengaku bahwa dirina ketika manehanana menyampaikeun tirkah menyampaikan wasiat terhadap keluarga nyana aya anu disumputkeun ku nyana yakni hiji piala. Bener cek ahli warisna teh ieu nyana baheula sumpah untuk menutupi dirina ku ayeuna kitu de kumaha ayeuna cek keluargana tetap kami menuntut walaupun kumaha kami menuntut kami ieu hirup teh bergantung kana dagangan sedengkeun eta mahal hargana ku Kangjeng Nabi. Itu disumpah bener iya barang mana bener bener mana nyokot bener cek Tamim dari bener cek keluar ke keluargana iya teh barang-barang anjen bener nu kami dituntut ku Kangjeng Nabi kumaha anjen Tamim jeung ade siap ngaganti siap abdi siap jasa ngaganti kumaha iya cara ngagantina kuduaan abdi saparo iya saparo jabaheula maling na geduaan kemudian kami hasil lagi babagi duaan ku hariga atuh ngagantina duaan mantep dasar ahli sorga mantak naon atuh kuari di laluhur mun ngararaku atuh eta turutan Tamim dari tah ngaku masyaallah sakitu genya nama ti Kristen baheula asup Islam maju ngaraku beuh mun kuari ngararaku ieu duit negara mun di aku di paling geus kajen tama Soeharto mah geus teu aya nu aya bae atuh kuari mun ngarasa ieu teu ngarasa atuh ulah jang kege ka nyahoni di akhirat engke sidang ke di akhirat. Oh, pemimpin urang di sidang tuh. Pan itu nonggengna ka kaenca bae nya. Wah, diberitakeun kan ku malaikat, ini adalah pemimpin RI. Menjabat sebagai ini adalah di MPR, ini DPR pusat, ini menteri, ini gubernur, ini RT. Lah, RT euy. Tapi tetep bae nongengna ka kaenca bae RT ge. Korupsi keneh bae. Eh RT sih naon di korupsi. Da pokona aya bae lah pokona mun geus. Eta. Eta teh pan di dalem ku urang, urang teh. Aduh, itu bupati urang tuh keur di sidang tuh. Gubernur urang, ibu. Itu menteri urang. Itu anu urang. Itu urang ditinggal teh. Itu rakyat nggih kapan ditanya ku malaikat begitu di sidang teh geus aya tulisanna nanti malaikat ditanya coba bangsa Indonesia yang hidup di zaman presiden
saya maju mikir anda heran nih mah. Bongon sinis teh gitu teka bere duit ke jeung kumaha ya budak ya. Betulkah ini pemimpin anda korupsi? Waktu orang kabeh ditanya cek orang anu nyaho mah betul, cek anu teh nyaho mah saya mah tidak tahu, cek anu milu korupsi mah lah usulah diperpanjang malaikat. Kayaknya kabar bawa iya nya nangis muringis muringis satu meren di kitab aing ayah iya bakal iya aduh. Kayaknya pancak gubernur teh ini dana hibah 300 miliar telah dibagikan kepada 300 kiai, diantaranya ada yang diberi skupi atau enggak saya tulisan-tulisan atau berjamaah karena raka jahanam. Teh telah kos kitu mentek naon mun salalah dardih samaruk teh hirup terik di dunia doang lain isuk pake tonu berat nama urang teh eueuh kuari aya isuk eueuh deui di tengah-tengah aya ieulah seluruh amal perbuatan urang kudu dipertanggungjawabkeun ku urang teu bisa kuno sejen dibere perwakilan malaikat raqib atid mamin qaulin illa ladaihi raqibun atid kabeh aya tulisanana teu bisa menghelak urang moal kebel isuk pageta urang dikubur memawa dokumen tulisan ti malaikat raqib jeung atid nu engke pada akhirna di mahsyar bakal disidang urang. Ingat-ingat ku urang teh ingat-ingat persidangan eta engke masyaallah mentak cakang yang nabi aktsiru min zikri hadzim ladzat lobakeun ku anjeun ingat ka pae aing mun pae merenung coba di imah saya kedeng kie kenaan gaji aing iya mikiran ke ngora kunaan emang lain kunaan-kunaan bansia ke gue yang dibawa ke rememeh nikah nah suka mau ngomong kos gitu itu bansia dia sedakkan gue yang aja emang kumah aja gue panjikan itu siatnya kunaan daik bahwa itu dosa karah ji itu kakak emang anu maksa itu maksa dia mantak naon lamun ngomong sama doraka gitu pansia saruana itu pan getek sarua kula aja. Eta oh, terus ker di Jakarta ker di Bandung komo ker di luar negeri inget-inget ayah kabeh mangkani masya Allah karim. Aja kudu kumaha tuh? Teu kumaha urang ngaji teh ieu jangan nyahokeun geus kitu. Mun hayang salamet ge, atuh tobat. Aja ku tobat, beres ku tobat teh naon-naon. Eueuh naon-naon ku tobat mah? Urang tobat bebeneran Gusti. Abdi keur ngora keur bujang, abdi geus kawin, abdi di Jakarta nyaho sorangan Gusti. Jahari teteh atuh pertempuran anu sengit di Jakarta, persaingan anu sengit. Abi teh asup ka limbah hitam harita teh ka limbah hitam loh ilu mabok teh zina judi ayeuna abdi sadar Gusti embung abdi mah sadar teh lain teu mampu embung we horeng dosa ampura Gusti unggal peuting ampura mata abdi ampura Gusti ceuli abdi ampura bebeneran Gusti abdi mah moal balik deui ka nu kos kare itu boro-boro keur teu boga keur bogana ge abdi mah horenganan eta teh neraka Gusti abdi sieun ka neraka Gusti abdi hayang salamat Gusti abdi mah deuk ngaji abdi mah deuk salat dideuleuk ku urang tingkahna Allah paneuleukeun bener tante sia tobatna ternyata bener kanyahoan bener da kumaha dijigireun imahna aya nu nanggap orkes nyana pangharepan. Cak Allah, siapa kabar itu? Tangka aing astagfirullah, astagfirullah. Pan atuh ku ari ieu, si Ting-Ting geus sia di deukeutan. Bohong mun teh Cak Allah teh. Jadi tamat tobatna tah. Tapi lamun kieu mah begitu dar aya tanggapan kos kare itu. Menghindar aing mah ka musola. Di musola bae bari ngintip. Ya. Sarua kene atuh. Henteu ye mangga sabar. Bebeneran ye mangga di imah bae atawa di musala. Hajir ka mana? Musala lah. Mangga naon deul? Lah gandeng di nya mah orkes. Be kada kuari bae cak di mana? Neh sobat aing. Isin aing ka pangeran. Beneran kaje? Bener. Geus moal aing mah.
ulah di pikiran pokona mah geus malam imah moal we malah di imah aing ge ka musala atuh geus atuh geus kitu mah pareng ge marangda halak tu di imah na apalpa percaya jasa eka nyahoanana ka haji aya teh si baju aya nu karonengan barereum ngan nana eta barereum ieu mah gincu ja soalnya bebeneran tobatnya an Allah maha uninga beneran naon geus nu baheula mabok nu baheula zina geus eueuh insyaallah asal beneran entek urang ngaji geus supaya nyaho jalan baheula ya jelema muznib dia kemudian tukang ngabohong tukang mabok tukang zina aya praktek ngimpi. Barang impi teh ya, boboga anana keluar orai. Dina impi anana teh manjangan ngabeulit ka awak dina impi anana. Barang geus itu nangoh bae di hareupeunana dibeungeutna dina impian teh. Eprak teh calangap si orai, barang calangap keluar seuneu ngagebos ka nyana buah atuh hideung awak. Digebos ku orai. Cirinya nyana teh berupaya keluar ti orai terus lompat begitu lompat hudang oh ngimpi cek nyana ti harita rada berubah beungeutna terus oh ieu kakarek ngimpi sakitu nyerina aing digebos ku seuneu datang ka geheng dina impianna geheng kos areng sakieu ngimpi kararasakeun nyerina gurat batunya na ti ayeuna Gusti abdi moal balik deui ka mabok abdi moal balik deui ka zina moal balik deui abdi ka ngabohong abdi manek ninggalkeun lembur Gusti abdi dek ibadah neangan nunuduhkeun ka abdi berangkatnya na langsung ngaji ibadah 12 tahun teu pernah ngomong jeung jelema jeung Allah bae Allah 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 kapanggih lah ku Imam Syibli di Baghdad Siblit ya waliullah eta jelema kapanggihna nyanggeus kuru di samping kuru rawagreuwik di samping rawagreuwik cicingna di luhureun kuburan bae kadang-kadang tanah kuburan dikieu-kieukeun ka pipina kumanehanna tapi kunyam ke nyom bae ye sungutna teh kunyam ke nyom matana ka luhur ka handap ka luhur ka langit ka luhur ka handap seakan-akan geus teu maelu ka alam sekitarna jeung jelema geus pepegatan kitu jeung kitu bae cak Imam Syibli ya wah ya sana lain deui jelema di deukeutan ah begitu di jero hate deukeutan nyana lompat ber ya dituturkeun cak Imam Syibli ka mana ieu bari ngadoa ka Gusti Allah Gusti abdi bayang jelas eta teh saha nu sabenerna ayeuna kapanggih nyana nanya make bahasa anu lemah lembut ngan teu daekeun ngajawab tapi barang make sumpah mah wallah billah tallah Imam Syibli nyanya abdi hayang terang nu sabenerna Allah nyana ngajawab nangan Allah do aya eta anjeun ruwagreuwi kunaon mencarek bahasa urang mah kula ieu geus pepegatan jeung dunia-dunia nu mentak di ruwagreuwi eta mah ge baju tambal tepil ku geus pepegatan jeung kalazatan-kalazatan pakaian ari eta maneh duladeuleuh ka luhur bae naon ingat kanu maha agung bae Allah nu nyieun langit bumi katut eusina dunia jeung akhirat buatanan aya teh kunyam ge jom bae naon abdi eueuh deui nu dibahasakeun iwatingan Allah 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 kuari maneh hayang naon hayang gapanggih teh jeung Allah bae teh hayang gapanggih jeung sasa cek Imam Syibli kan wali buktikeun lamun anjeun bener-bener hayang gapanggih jeung Allah sok buktikeun langsung perem ratap ya Allah perasaannya nangis kepanggih jeng Allah gue lepak pae pae oh tuh gue Imam Syibli pae ya iya mah wih atuh kes pae deh kumah komunikasi lah ya akhirnya nyana lompat Imam Syibli ke lembur tulungan gue naon atuh ayah mait gara diajak ngobrol pae ayo coba kan itu kayak kan ewe ih cek jadah man sabakoni saja leman muni hulaan ke abdi dibawa ke mana jeng ke mana ya coba mana kali itu cuma mana kali itu teangan gade-gade itu pas Imam Syibli ke belah itu ayah ya Syibli hei Syibli
Ieu mah teu kudu diteangan, eueuh nu ngurusan tama mayit ilal malaikat. Mata wallahu ilal malaikat, eueuh nu ngurusan kecuali malaikat. Cek Imam Syafi'i ko diurusan ku malaikat, eta mah kakasih kaula, cek Gusti Allah. Pan bisa kos kitu kumaha mimitina? Awalna manehanna jelema muznib, jelema tukang zina, tukang berdosa, tukang mabok. Kembali dia nak ngimpi nyana diberi impian ku kaula seperti eta teh can sabaraha sebenarnya mah impian siksa model gitu teh. Kidinya nyana tobat ka aing tadarrual khusu 12 sana 12 tahun. Ku aing geus dihampura cek geuna geus seuneu naon nyana mah geus disayagikeun di sorga aing. Ta eta teh pan teu dijilid. Henteu dihad. Allah mah maha kawasa. Urusan pikih, urusan pikih, urusan hakikat engke lain deui. Urang mah sebagai negara ngurusan teh ngurusan pikih. Mun aya nu maling, potong. Mun aya nu zina, had. Mun aya nu ngabunuh, bunuh deui. Eta mah wajib diperlakukeun hukum di negara. Eta pikih, urusan hakikat mah loba jelema nu mabok teu dihad. Loba jelema nu zina teu dihad, dihampura ku Gusti Allah. Eta mah urusan Gusti Allah tamah. Ngan urang lamun jadi kepala negara atau lagi alat negara tengah lakukan eta doraka urusan urang anu boga dosa urusan urang jeung Gusti Allah bae. Mantak kayak ngeseh di tobatan gua setiap dikir ngorang aduh pemajikan emang ker ngorang kunaon cimplong itu kekeneh di kamar pan emang di kamar mana kan moa jang paranti paparanti cenah tobat. Aing mah nilai cimplong resep. Tomat pepiceun atuh, belum. Lah geus kolot kuarina. Tah tobat teh mun urang sering main gaple piceun, belum. Gampang meuli deung anyar. Mun boga remi piceun, cimplong piceun sagala rupa urusan-urusan sarana-sarana itu maksiat piceun. Mun nyaan mah deuk tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala piceun. Beh. Sareng milih ka kamar deui, aduh keris jalo bae. Segala peso, ieu beber keur ngora ieu, aduh. Ah, aing hurupan ku 40-an make beber ieu. Aduh, ieu meunang meulina ge mahal ieu. Aduh, amben pohara ieu, amben ieu. Aing ngajawara teh ieu ieu. Sareng aing ngaji, acilongo koreng nu kieu teh bahaya. Ngamusyrikeun ieu. Aduh bahaya geus ulah sok di pandian eta peso segala golok tutup bungkus kabeh gali kurang kubur cek geusan cek pamajikan aku naon dikubur ka nah geusan geus kena jadi tanah tadi tu atuh jual bae siam mah jual malulu nyasarkeun ting kitu kelikeun kongkorong lumayan ku 500.000 kada segeram ka sugan geus ulah make jual-jual icet. Guys, aing geusan. Tanda saksian Gusti atah, ge dihareupeun aing dihareupeun Gusti Allah bahwa aing geusan. Urusan-urusan kos kitu geus aing mah ka Allah bae geus. Mantep. Geus kolot pembandingan kos kitu piceunan, segala gelang bahar sakaranana. Cing, ieu mah kolot gelang bahar, cincin. Eta geus rapihanna teh. Lamun endek make sakadar sudah bae sudah Kangjing Nabi. Kangjing Nabi sok make ieu disesuaikeun. Urang na leutik, leutik deui. Urang na setengah sedang deui, urang gede-gede deui. Make cincin teh pan aya nu kuru tapi gede cincin. Eta teh teu seimbang. Cek Fatul Muin geus salah tuh teh kudu disesuaikeun leutik, leutik deui, sedang-sedang meunang ngarasunah bae. Eta teu masalah geus ngan ulah aya kepercayaan-kepercayaan lempengkeun ieu urang ngaji teh supaya lempeng. Saya peso kuning-kuning geus. Ah, pisan. Bangsa-bangsa golok-golok pisan. Sapeso-peso combong alah geus teu mangga kitu. Beber beupicen pisan. Geus segala kitu geus ka Allah bae. Geus mantep jasad. Allah Maha Uning. Masya Allah. Beda ka haji kuari cek nu di imahna teh. Kunaon? Asana bageur ka kula atuh. Ya masuk aja bae. Kabagera kunaon emang? Atuh kula nyokot duit di kantong ka haji. Jatuhna naon di geus babar bae. Emas ieu deuleuh, emas. Korek emas dijual. Sugan teh bageur bener bae.
atuh ieu mah nyokot kakara ge 500.000 maling goreng emasna mah 10 gram. Aduh, loba omong geusan ku ari mah. Teh tobat sing lembang beresan diri urang ka Allah keun geus, mata dika Allah keun ceuli, dika Allah keun irung, dika Allah keun sungut, dika Allah keun beuteung, dika Allah disejak urang Gusti hirup abdi zahiran wa batinan dikagustikeun. Maksud dikagustikeun neangan ridho Gusti ku cara nuturkeun parentah Gusti ngajauhan larangan Gusti. Geus mantep jasa. Geus lain kolot mah geus kitu bae geus. Ulah asa-asa. Segala kakarawang deui, segala kolot. Ah, nanaon ya kitu-kitu keneh. Geus cenah ye ngabeakeun itu hancaan. Heuh, segala hancaan mah angges-angges. Nah. Teh minggu ngaji orang bukan sergap kolot teh minggu ngaji, masya Allah. Sana jangan hujan berangkat teh pantai. Ji orang ngaji pan hujan daripada ingin dicarekan. Mulai iman mengen ngaji. Orangan nyilip ngaji ke sarua bae balak jasa nudi iman. Kokoprak bekas beak tilu kuat itu. Kotok baru dikokoprokan aing mendingan ngaji. Aing nyetes gaji ge ieu dek balik ka mana puyeng aing ge ieu. Sugan teh hujan ngaji bener orengana nyilim. Itu binte cenah ieu beneran tuh. Tanpa pamrih geus hujan panas dicoba ku Gusti ya Allah. Hayu istiqomah ngaranana. Zalika adna taheta hukum nu tadi disebutkeun ngabalikeun saksi ka warasan nu tadi nama saksi nyaksian wasiat anu dibenerkeun ku Kangjeng Nabi lantaran memang manehanana sumpah tapi ternyata kekuatan ahli waris teh leuwih unggul maka dibalikeun saksi tersebut teh ka saksi-saksi keluarga zalika hukum tersebut dina ngabalikeun sumpah ka para ahli waris adna eta leuwih ngadeukeutkeun ilayatu kana yen ngalaksanakeun para saksi atawa para nu kawasiatan bisyahadat kana saksina lawaji kana zatna hartina kana sabener-benerna sautuhna saksi nyaksian datang ka mana nu kumanehanna ieu ditanggung jawab min geuri tahrifin walahianatin tamba ya rubah-rubah jeung aya hianat atawa akrabu ilaya khofu ngadeketkan kana yen nyana sararien antara daiman umbadai manihim kana ibalikeun ana sumpah sabada sumpah maranehanana geus ayana sumpah ti keluarga eta motifna dua nomor kahiji supaya nyana sadar bahwa nyana nyaksian baheula teh bener-bener salah atawa manehanana supaya sieun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ku dibalikeun saksi nu tatadina nyana nu sumpah waris sak sumpah keluarga wattaqullah lantaran engke lamun bener-bener keluarga daek nyaksian engke na bakal ka memeleh ka nyahoan kasalahanana paya tadihuna lamun geus ka nyahoan ge di memeleh manehanana katempuhan nu mantak awas hiji ulah bohong dua singsieun ka Allah wattaqullah bitarkil khianat wal kin ilu wasma'u dengengkeun kumaranehan maraneh kabeh naon nu diparentah kalawan ngadenge sima'a qabul terima dengan hati yang lapang. Urang sering ngadengekeun ngaji ngan didengekeun doang asup celik katuhu kaluar celik kenca eta mah lain sima'a qabulin ngaran. Geus dicaritakeun ieu ku kiai teh bahwa kredit teh haram didenge ku urang asup ka celik katuh kaluar celik kenca eta lain sima'a qabul berarti teu sieun ka Allah sing sieun ka Allah dengekeun sima'a qabulin lantaran wallahu la yahdil qaumal fasikin Allah moal mere pituduh Allah moal nuduhkeun moal mere hidayah ka jelema ka kaum anu pararase ka benu kaluar tina taat ka Gusti Allah jelema nyaho tapi teu make kaluar tina aturan Gusti Allah pasek karana moal dibere hidayah ku Gusti Allah ngadenge bahwa mabok teh haram mabok bae Allah moal mere pituduh ka jelema pasek
ngadenge zina teh haram, tapi terus bae Allah moal mere pituduh ka jelema kos kitu. Ngadenge judi teh haram, tapi nyana terus bae Allah moal mere pituduh ka jelema kitu. Ngadenge kredit teh haram, tapi terus bae Allah moal mere petuduh ka jelema kos karitu. Nah ieu tinggal urang na bae moal kebel urang bakal maot di sidang. Mandakuat taqullah wasmau, jelema taat ka Allah teh. Takwa ka Allah kadeuleun kurang ku geraknya datang ke mana takwana deuleukeun kasieunna deuleuk urang mun pejabat kumaha nyana ngalaksanakeun di jero jabatanana mun nyana ahli ekonomi dagangna jeung usahana kumaha jaka deuleun jelema takwa jeung teu takwa mah boro-boro eta kiai katakwaanana ge kadeuleun datang ka mana nyana katakwaan ka kiaianana ngawarung nyana datang ka mana katakwaan ngawarungna dan lain sebagainya selalu kadeuleu bae di mana emang ya abdi mah cenah digawe di mana di pabrik deuleukeun digawena kanyawan takwana. Jadi takwa teh bakal zahir batinna ge bakal kadeuleu pan takwa mah dukungan zahir di jero sieun ka Gusti Allah kasieun nyana ka Gusti Allah kadeuleu ku gerak-gerak nyana numantak wattaqullah wasma'u wallahu la yahdil qaumal fasikin. Mudah-mudahan urang kabehan dibere daek taat ka Gusti Allah, dibere sieun ka Gusti Allah, dibere nurut ka Gusti Allah, ulah diantengkeun dina salah ka Gusti Allah, sehingga urang kaluar tina kelompok fasikin, urang kaluar tina kelompok jelema nu maksiat. Terakhir orang mudah-mudahan diberi hidayah ku Gusti Allah sehingga kesalahan-kesalahan orang dihampura ku Gusti Allah aya dina kelompok ridho Allah Subhanahu wa taala ibarokati umil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Him wa ayyuhal mughdubi 'alaihim.